Lamun jalma geus teu bisa ningali kakurangan dirina, pasti hese kana rubahna. Moal bisa babalik pikirna, moal bisa tobatna, moal bisa ngarubah diri ka nu leuwih hadena. Lamun manehna teu bisa ngarubah dirina, hese ngarubah diri batur karituna. Jeung bakal hese we majuna, monoton, da teu aya perubahan ka nu leuwih hade. Jeung lamun diri hayang maju, mimitian ku bungah lamun dibere nasehat ku batur, dibere koreksi ku batur, dikritik ku batur, sok sanajan rada lada eta omonganana ka urang. Tampi we tampi dan teu bahaya. Tah, anu sok jadi nyeri kana hate mah pas dibere kritik jeung saran ku batur teh. Eta teh akibat kasombongan tina diri urang. Ngarasa diri panghebatna, ngarasa diri anu pang dipihormatna, ngarasa diri anu pang dipujina. Tah, kasombongan dina diri urang eta anu hoream nampi papatah ti batur teh, padahal anu ngoreksi kana diri urang teh mangrupikeun karunia Allah, rizki ti Allah kangge diri urang.